Atuh simkuring sareng-rengan badhe namatkeun hancak harapan anu tadi siang katunda manawi. Urang ningawitan deui dina acara wengi ieu, nanging sateu acara lumangsung ti simkuring ti atasna mireng-rengan. Ti payun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para wargi sadaya, wilujeng wengi, wilujeng petepang dangu, sinareng reng-rengan lingkung seni Jaibong Dangdut Dongkrak Grup anu dipimpin langsung ku pangarsana Mamah Lilis Setiawati alias Bun Dongkrak, anu alamatna di Desa Kertasari, Kecamatan Ligung, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Atuh dina siang ieu atawa bidal wengi ieu, anu baris kapidangkeun ku Mang Rupi Jaipong Dangdut luyu sareng panyuhunna ti Bapak Saiful Band. Kalayan atuh direuah-reuah atuh nepi pasieup ku para ibu juru kawih, sadayana opat penyanyi dangdut tilu, luyu sareng panyuhunna ti Bapak Hajat hoyong tujuh cenah juru kawihna mangga. Sim gering tiasa ngalaksanakeun tujuh gitu. Sareng saur Bapak Hajat tujuh manjer hayang nu garelis cenah istina mangga. Sim gering tiasa ngalaksanakeun. Saur urang di rumah jajar pasar jadi kita jajar pasar mangga. Atuh urang ditepangkeun mangga ieu nu nganggo acuk beureum. Ieu wastana tanepina mina Mamah Titi Herawati alias Pun Saberawit ti Majalengka. Juru kawih dongkrak grup nepangkeun gedengnya. Lajeng atuh anu andalemi ya, aduh bintang tamu wae. Imut-imut gitu nya. Ya di antos-antos ku para wargi sadaya. Nu nebleng dina pisi di para wargi di setel unggal dinten ieu jalmina langsung bertemu muka mangga. Bilih bari nyeunkeun nomor HP biasa. Bebas gitu nya. Mangga Mamah Lilis alias Bun Dongkrak mengarangkep ibu pimpinan nepangkeun. Tegening. Ya gajihna dobel pari sarya tina nyinden ongkoh tina pimpinan ongkoh gitu nya jabatin uar awur memparantus teka etang gitu. Atau iya anu di gelung cucungan kok cuk berem. Aduh. Ya anu nebleng dina kaset dongkrak ya wastana neng cicih kurnia sihatur bangga. Saur Bapak Hajat hoyong anu dina kaset sadaya jenem. Alhamdulillah iya itu dina kaset sadaya. Mung sim kuring hari tet teka tinggal bagian nyumput gitu nya bener teka tinggal tayi anu pali kidul anu panggelisna ye aduh neng Nok Nur Anggraeni alit-alit juru kawi sanas alit yang pernah terserang dari 5 kali itu karakter aduh nuhun lajang dibantosku para juru artis menabi ye tilu garelis sadayanya garali nepanggan ya teh Dede nu paling kidul ya. Teh Ade, nepangkeun Ade. Neng Ine aya Neng Ine. Kamu mudah-mudahan hari ini jangan tersenggol, oke. Lajeng Neng Lala Amelia nepangkeun. Hatur nuhun. Dibantu sih ku Bapak pengasuh anu ngagendang. Ieu teh pangasuhna Dongkrak Grup. Bapak Nono Sumarno nepangkeun. Sim kuring anu ngatur acara nepangkeun Dude Harlino. Bilih nyangkolong tingkana waktos para wargi sadaya. Mangga urang dikawitan ku Mang Rupi lagu bubuka. Bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.